Sugri para wargi sumangga urang sami-sami Bandungan di lajenganana carita hayang beunghar karangan Kiliksa nuki wari kumadi di baris di teratas bagian anu ka-15. Sakumaha naskah ieu carita nu kantos di teratas bagian anu ka-14 Padaran Mang Dedi kebegat ku wanci jeung mangsa madarkeun kaayaan alam ti beurang dina Mur Cikarang khususna ka Bapa Lebe oge biiting malah kehadiran ku dulurna Mang Kamin nyatana Kang Odo ngalaporkeun biiting teh ngeunaan anakna anu katelah jang memen maut ngadadak nya tah kumaha atuh para pamirsa lajenganana ieu carita nya langkung pausna mah mangga urang sami-sami Bandungan ku sadeana kaayaan alam ti beurang. Channel Berkah Segara, channel asli dongeng Mang Dedi. Recetna sorak manuk mapaesan kaayaan alam ti beurang harita. Kayaning domba me ting sarada jiga-jiga anu encan dipara buku nu bogana mapaesan kaayaan alam beurang harita sadengkeun di imah biiting harita teh anu keur ngobrol tiduan di antarana Bapa Lebe biiting salaku pribumi jeung Kang Odo dulurna teh malah harita atuh Bapa Lebe pok ngomong berjeng rutret ka biiting jeung Kang Odo nya eta teh king Kong harganding anu sejen dalah kuring ge ngerasa heran lamun seug nempo kana kaayaan mah. Parandene kitu lamun seug nilih kana takdir ti Gusti kadar ti pangeran mah teu kudu kaget ting. Sabab naon sabab mungguhing umur jelema alias manusia teu dikolot teu dibudak datang maut mah taya anu nyaho. Naon sababna? Sabab eta mah ting oge jang Odo Rusia pangeran euy. Tapi memang kuring oge hayang ari nyaho mah nya kumaha mimitina ieu teh nyiting. Sabab ari perkara na mautna mah teu kudu diguar deui, teu kudu dipikiran deui ku sarea ge da bakal ai maut mah ngalaman. Ngan kana sababiahna perlu nyaho cik sok dongengkeun nyiting. Ceuk Bapa Lebe sarua deui hayang nyaho. Dati tadi can loba ngomong jiga nu bingung ku pilampaheun. Meunang pananya kitu ti Bapa Lebe pok atuh harita biiting. Anu mawi Bapa Lebe. Kitu deui Kang Odo kuring oge reuas jeung heran. Sabab budak teh teu gering teu riet-riet acan malahan mah. Kacida pisan denger tur bangor ulin ka Wasasari we. Nah, atuh tapi barang keur aruling di tengah imah ujug-ujug aya nu ngajerit. Barang diburu si meme geus kagoler tempes-empes. Horeng si mana horeng mahot budak teh nyawaan. Ari nu jadi sababna mah ukur rabuh tina kursi tetek kitu palebe Kang Odo. Cek biiting rambisak berjeng nunjuk kana kursi butut nu aya di pojok imah. Atuh mending ngajenghok Kang Odo teh. Sabab manehna kaget ari ngadenge kitu mah. Asa teu kaharti kupikir teu kahonta ku akal, teu pira labuhna kursi. Meni kudu maot asa kacida teuing anehna. Aduh. Nah, meni tepi ka maot pida kadar agrag tina kursi kitu katut butut deui kursina ge. Kumaha teu dipariksa awakna ting. Nah eueuh tanda-tanda bohak kitu tah ceuk Kang Odo harita berjeng ngareret ka biiting. Eueuh Kang Odo baret-baret acan budak teh tapi bisi penasaran mah cobaan we atuh. Riksakeun deui bisi ku kuring teu panggih. Heug penasaran akang ge hayang yakin Kang Odo atuh mukakeun samping rurub anu dipake ngarurub mayit. Terus dipariksa kalawan apik pisan. Tapi tetela teu kapanggih ari sabab awak si memen
mulus teu aya cacadna. Keur kitu pok bapa lebe harita. Geus ieu mah kujang odokeun nae heula. Kewe sakali bari ngamandian urang pariksa deui. Ayeuna mah urang badami heula ieu nya kumaha isa terusna. Bapa lebe ngadaguan keputusan anu tangtu. Malah pok Kang Odo harita. Heula itu palebepan bapana can balik itu. Sabab teu puguh ari teu aya bapana mah. Cek Kang Odo deui. Hayang buru-buru ngarengsekeun tugasna. Mayit teh ulah dilila-lila. Kitu hade atuh kitu oge pe kita putuskeun ku maneh nyedin. Are kumaha ieu teh harek ngadagoan heula Mang Kamin bapana budak atawa bingung abdi teh. Palebe oge Kang Odo. Kang Kamin teh geus dua peuting teh aya balik. Teu kanyawaan tujuan anak. Aya nama atuh kumaha saena we mangga nyangakeun badantenkeun ku sadayana. Kumaha tuh Mayot? Mayot, kurebkeun bae ayeuna budak teh atuh ulah yeuh. Sabab babang gedengan bapana mah can aya muntur-muntur datang cenah kuring mah rek nurut ka emak we. Salaku sesepuhna budak. Heula teh Jang Odo. Urang ulah ngadaguan anu can puguh karuhan bisi teu datang saminggu. Atawa 2 minggu deui sabab inditna teh bari jeung teu kanyahoan tujuanana tah. Si ontohot teh bihong balik bihong moal can kanyahoan. Ayeuna mah geura pulasara mah pulasara we kayaknya budak teh sakumaha mistina. Ulah diriung-riung wae matir. Kana kudu nganana tah kitu Jang Odo. Jeung Mayot mere putusan. Manehna sasat boga kakawasaan. Ngadengni kitu mah sarea oge atuh teu mungpang da memang heueuh ka harti. Lamun seuk eta layon diantep bae bisi bapana teu datang-datang atawa teu datang buru-buru. Ngawaluratkeun ka sararea. Tah geuning kitu bapa lebe. Kuring mah satuju lah keun urusan biaya mah ku kuring lah. Di kuring insyaallah aya karina mahan sotak saeutik. Kitu anyaman Jang Odo hayu atuh urang pulasara mumpung burang keneh we. Jamuah burung kaburu ngan wayahna we bantuan ngatur jelema do. Sawareh sina ka kuburan ngari kuburan, sawareh nyieun padung jeung pasaran. Mangga makeun. Urang bejaan heula nu sejena nya balabenya da can datang kabeh ieu teh. Da di Sarawak keneh atuh wanci kiwari mah priwas balabenya di kantor linggih arek kaluar heula yeuh. Da pamajikan kuring ge can ka dieu diongkoh. Ampun yeuh. Cek Kang Odo terus kaluar heula rek ngelang balik ka imah. Nyokot duit cenah jeung pare bisi kakurangan. Nya anu saterusna. Bapa lebih ngamitian mulasara mayit Jang Memen. Bari jeung nungguan jalma-jalma anu sejena. Beuki lila nu datang teh beuki loba lantaran beja pabeja-beja. Wartos pawartos-wartos tatalepa ka unggal jalma. Nyatungtung nama Salembur Cikarang teh geus nyaho we kabeh. Kajaba nu keur nyaba jauh mah. Atuh teu matak heran kaayaan di imah biting teh jadi loba jelema. Malahan mah rabul marawa beas jeung dahareun sejena. Hararideng di mantuan kasusah nambah-nambah biaya keur mulasara. Atuh bujalan kitu teh kasusah biiting kaupahan meusan teu nalangsa teuing da kahibur ku tatangga anu loba. Gancangna carita layon Jang Memen geus rengse di pulasara sakumaha mistina. Malahan mah poe eta keneh dikurebkeun di kuburan. Teu saeutik jalma-jalma nu jajab ka kuburan sok sanajan ngan saukur layon budak. Ieu teh hiji tanda yen urang Lembur Cikarang bener-bener kuat rasa duduluranana. Milu bela sungkawa kanu keur tunggara. Bangsa alam nyerelekan teu karasa. Nyaho-nyaho sore we harita teh.
Di imah biiting geus loma jalma deui. Nu jadi luluguna Kang Odo kadua bapa lebe jadi wawakilna Mang Kamin babakuna mah nu teu aya di imah. Harita teh deuk ngayakeun tahlilan sakumaha umumna di eta lembur. Ma Iot atuh jeung biiting harita teh keur dariuk di dapur bau anu susah pisan. Ma, kumaha ya teh atuh? Kuring mah asa bingung. Naon make bingung nyai? Apaan sagala rupana ge geus kajadian tuh. Batur geus daratang. Si Odo jeung bapa lebe atuh geus ngajemprak sila. Nah naon dipake susah kumaneh sateuting. Ulah nguluwut teuing hirup teh sing janglar. Cek Ma Iot maksudna mah ngababaraha teh anakna. Sangkan ulah susah jeung bingung. Lain kok gitu mah eta we atuh jalma-jalma geus karumpul tetangga geus araraya. Kabeh milu bilasong kawa ka budak akuring. Tapi ari Kang Kamin nu jadi bapana menikah teu moal. Pantasna teh jo datang. Piraku teh inget kan nu jadi anak. Iting dengekeun. Nah mikiran teuing si Kamin mikiran anu eueuh. Kon bae si Kamin mah pan geus haban wae diomongkeun. Manehna macan puguh di mana ayana buat teuing nganclong kanu jauh. Teu inget ka anak jeung pamajikan geus. Teu kudu pikiran anu eueuh mah. Anguran mah geura milu ngariung kitu. Urang ngaduakeun kanu geus maot. Ulah dipake nguluwut yuk we ya. Pindah ka tengah imah diukna. Ngalamun we maneh mah. Cek Ma Iot. Terus mena oge nangtung. Sarta pindah ka tengah imah. Biiting teu ngomong deui. Terus nuturkeun ka indungna bari jeung ngai si Utom anu bungsu teh. Harita riungan teh beuki pepal, jul-jul nambahan. Dapada-pada hayang milu tahlilan. Utamana pisan mah ngababarah ka indungna anu ditinggalkeun ku anakna. Sugan jeung sugan we biiting teu sedih teuing kahibur ku nu ngariung. Sabot keur kitu pok bapa lebe harita. Pada wargi sadayana keayaan tosaneun deui teh nya urang kawitan we atuh. Cek bapa lebe bari jeung rada teret kanu ngariung. Bisi aya sasepuh lembur anu can kumpul. Aya teh saurang deui nanging teu aya wagalanana upami bade dikawitan mah palebe mangga we lajengkeun palebe supados teu wengi teuing ieu. Cek Kang Odo harita wawakil Mang Kamin ngomong daria. Manehna geus ngarasa cukup pikeun ngamitian tahlil. Da eta jalma-jalma jigana geus kumpul. Halus kitu ge atuh. Bismillahirrahmanirrahim mangga urang kawitan bae. Ngan sameh-mehna sim kuring teh deuk amanat heula ka sakur-sakur nu hadir. Disuhungkeun karedoan manah ti sadayana kanggo ngadoakeun kanu geus maot. Oge disuhungkeun jad pidoana supados ibuna anu ditilar sing janglar. Amin. Sing aya dina katentreman sareng kasolehan. Amin. Janten ku ayana ieu riungan teh mugi-mugi sing aya mangpaatna kahiji kanggo nu maot, kaduana kanggo kulawarga nu dikantunkeun. Tah sakitu mangga urang sami-sami ngadoa. Bismillahirrahmanirrahim. Cek bapa lebe. Geus kitu mah terus sarta kena oke. Maca doa atuh teu loba catur tepuguh. Prung anu tahlil ngan mitian. Sorak mending ngagerenggeng lir nyorak sorak siruan kabur. Mata keung jeung geuman mata kelenyapan kana hate anu sungkawa. Nyerelekna mangsa hanteu karasa kaayaan alam beukelilah beuki poek bae. Jangkrik gaang menireang di sarada patembalan jeung pada baturna.
Langit mah lenglang tay aling-aling. Bentang-bentang baranang matak betah jeung matak waas. Nyaangan buana panca tengah anu disimbutan ku angin peuting. Tunda kaayaan anu keur tarahlil kiwari urang kocapkeun di tempat sejen. Kaayaan haripta teh beuki peuting di tempat sejen di jalan belah ti kulon aya nu keur leumpang menikeun ka ngageding. Taksiran bae eta jalma teh capeun lantaran tas lumampah anu kacida jauhna. Parandene kitu teu katara aya tanda-tanda putus asa jajauheun beak harepan ari sabab ari nempok gontoyongna mah jiga nu lugina hate. Beuki lila eta jalma teh beuki deukeut ka sisi lembur Cikarang. Beuki gancang leumpangna. Naon sababna? Lantaran jalan anu disorang ku manehna beuki rata jeung tambah caang. Bagnya ieu kanang, ieu kuring si Kamin teh anu punung. Ayeuna geus datang deui bari jeung bawah harapan anyar. Bagiakeun ieu kami anu baris ngawangun lalakon anyar milampah carita bagja. Bagya ieu akang iting utom. Ceuk Mang Kamin nyambat pamajikanana jeung si bungsu bari jeung jongjon leumpang. Horeng si mana horeng eta teh salakina biting nu geus lila lunta neangan pakasaban. Angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan katara ting aroyag ting arulan. Jiga anu gugupay ngabagiakeun Mang Kamin. Daun cau anu aya di sisi jalan gugupay jiga nu ngahiap-hiap. Jiga teu sabar hayang geura-geura deukeut jeung Mang Kamin, arek ngaharewos ngabejaan, deuk nepikeun carita anyar yen di lembur geus aya hiji kajadian. Jangkrik gaang masih keneh kadenge patembalan, reang di sisi jalan jiga nu nyeucerikan. Gaang oge jiga nu midangdam, milu susah jeung bingung ka kulawarga bieuting. Nu kiwari keur kapapatenan. Tapi eta rarangken alam teh teu kahartieun maksudna ku Mang Kamin mah. Da manehna mah jongjon we lumampah teu malire kana kaayaan harita. Nya nu akhirna barang anjuk ka pakarangan imah anak gebeg Mang Kamin ngarenjag bakat kuriwas. Sabab yakin jeung teu samar manehna ngadenge anu ngagerenggeng sora tahlilan. Mata keung jeung geueuman sakadapan mah Mang Kamin teh ngajanteng we miraga meneng ngahulang bakat ku bingung. Asa teu percaya kana pangdengena, asa dina alam pangimpian. Tapi da lain ngimpi manehna bener-bener ngadenge nu tahlilan beuki tarik, beuki lila beuki jelas, gandeng mata keung jeung lalawang. Oh, nyamake aya nu tahlilan di imah aing saha nu maotnya. Oh, pamajikan aing gitu atau kumaha? Moal si iot mah kitu teh mitoh ngacarewet aing. Tapi apaan basa ditinggalkeun masih iting mah eueuh nu gering di ongkoh taya nu riot acan. Oh, palang siang si Oto meureun. Lain. Iot juga manu paeh teh yeuh. Buah-buah yeuh. Channel Mang Berkah Kamin Sejarah, teu kebat ngomongna. channel asli Terus Dongeng ngalengkahkeun Mandiri. suku lalaunan ngadeukeutan ka imahna. Tina lawang geus katempo remeng-remeng di jero teh loba jelema nu ngajajar keur husu milu tahlilan. Mun ting arungut bari jeung peureum katempona ku Mang Kamin.
Anu jajantung nak bekiratug hatena deg-degan ruas lobak. Karisi jeung karempan. Moga-moga jemadak dewas yeuh. Moga-moga ulah aya kulawarga aing anu cenaka. Mun iot onaman paduli teuing kolot eukeur. Cek Mang Kamin harita teh. Jika nu nyebakeun ka Ma Iot. Teu kireum-kireum ngomongna kitu bari jeung ngeureuyeuh maneh leumpang nyampeurkeun ka imahna. Terus beuki lila beuki deukeut kana golodong. Kalawan teu asa-asa deui. Munikeun katarik dahayang ngungkulan sora nu tahlilan nu gandeng. Nu tahlilan ceup kabeh jempe. Tayuhna bae sarerea ge ngarasa reuwas. Iking, aya naon ieu teh? Mang Kamin nanya. Padahal aya keneh di luar rek asup teu bisa sabab lawang kapendet ku jelema nu keur dariuk meuni pajajal. Heurin pikeun usik teu aya keur pisan ngaliwat. Atuh puguh sararea ge ngarasa kaget sabab aya nu nanya meuni bedas teu sirikna ngagorowo. Saha? Aya naon ngegerongan ka kuring? Cek Biiting ti jero imah kawas anu reuwas tapi can wani ari nyampeurkeun kana lawang mah. Ngan anu dariuk di deukeut panto meuni bareng ngareret kaluar. Akang Kamin, Cenah cek si Kamin deui. Terus nyurungkeun panto hayang buru-buru ka jero da puguh panasaran. Kapaksa nu dariuk jadinya teh nyengled pindah diukna. Brai panto dibuka. Meuni ngageblang kabeh sup Mang Kamin ka jero. Terus ngajanteng bari ngahulang kaget nempo jelema anu ngariung di imahna. Tisirikna pasadak-sadak loba batur. Sasat salambur ampir kabeh kadinya. Kang Kamin, Biiting ngagero cipanon geus teu kaampeuh. Bari jeung malongka salakina tapi bujur jiga nu dipaku kana palupu teu bisa nangtung teu tingkuheun babakuna mah. Ini aya Kang Odo. Min, ira datang Min. Datang hiap ka jero buru. Syukurnya si laing datang. Cek Kang Odo milu ngomong. Anu sejen colohok kabeh paneuteup ngumpul ka Mang Kamin. Nu harita masih keneh palahak polohok kawas nu kasima. Teu ngarti kana kaayaan di jero imahna. Para dene kitu dilakuli lama geek diuk seleuneu ngadeuketan ka Kang Odo. Nyaha saya teh anu maut nih Kang Odo. Naon tahlil di imah kuring, nyaha kuring teh mesti anggap maut gitu. Peda teu aya balik teu pede dua peuting. Ulah kitu atuh euy. Sabab kuring mah indi ti imah teh rek usaha, lain rek maut. Cing kuring atuh minta jawaban pasti. Nya kumaha teu sanyana. Jeung Mang Kamin bari jeung rada teret ka sakur nu ngariung. Terus netep ka bapalebeh anu dianggap boga gagatan dina tahlilan. Tapi can aya nu ngajawab saurang ge. Sararea melong ka Ma Iot jeung Biiting. Anu harita colohok lantaran anu kakara datang teh kawas amek-amekan teu panuju cenah. Di imah bet aya tahlilan. Sing eling atuh Kang. Ieu teh loba jelema aya sasepuh anu dipikolot di ieu lemur. Akang teh sing tenang geura. Ulah papolotot kitu sok. Geura calik sing tenang dangke oge mah burung dibejakeun ka akang. Cek Biiting kepaksa ngelingan ka salakina. Era meureun ku balarea. Tapi sakur anu aya di dinya ngamaklum kabeh ge. Da kaharti alasanana tangtu Mang Kamin teh reuwas. Hok atuh. Jaknya kitu hampura we ka sareanya. Tapi buru-buru bejakeun yo. Kakuring teh bejaan. Nya aya naon ieu teh yo. Naon sababna make dar aya tahlilan saha nu maot. Cek Mang Kamin terus ngusap beungeut bari ngareret ka mitohana Ma Iot. Geningan teu nanaung Ma Iot mah. Terus harita Kang Odo anu ngajawab. Nya Kamin. Sing tenang si laing. Ulah rusuh teuing kitu. Hah? Sabab ieu teh dina riungan. Tangtu kajadian di dieu bakal dibejakeun ka anjeun ku akang. Asa sing tenang heula. Demeureun capek si laing tas nyaba jauh lin. Nya ka hati Kang. Mek atuh. Geura terangkeun nyaha saha ieu teh anu maot teh jeung naha make jeung tahlilan di dieu lieur tapan. Teu kapikir palang siang kuring disangka maot yo. Pedah teu aya wae balik
Ulah gitu om, da kuring matu hirup kene. Yo, jag-jag waringkas, datang ka dieu kuring lain jurig, datang ayeuna kuring lain nyeriwa. Cek Mang Kamin teu sabar, hayang gira nyaho kana kajadian dirinya. Pok Kang Odo harita, Lain kitu, Min. ieu mah tahlil soteh keur anu sejen, lain nahlilkeun ente. Anu maot teh Jang Memen, hah? Jang Memen, anak Mang Kamin anu panengah. Tah kitu nusanya nama. Anak memen keheula jak tenang. Ulah waka ribut, Min. Nya, ari mamang tas di mana atuh ieu teh? Ceuk Kang Odo daria pisan. Panon melong ka Mang Kamin. Samemeh dijawab ku Mang Kamin, kirewek Maiyot ngomong. Kawas anu jengkel kaminantuna, geus baku Maiyot mah. Oh Kamin, tadi mana tuh si teh? Mereka teh inget kanak jeung pamajikan lalaki naon kitu patut. Tiga belas bisa rasa tanggung jawab. Terbuka pikiran anak pamajikan kata langsara. Maneh kalaka luas leos teu bogoh jiga nu aja yang antep anak. Sina malodar meronan. Jika na atoe anu ayah yang antep anak. Sina paraeh merenya. Jika nate atau pisan nempo anak paete, nate di mana atuh mana Kamin? Dasar manusia tegablek polo, terbuka pikiran, tegablek kayang. Tah, dia kejadian anak-anak maut teu katulungan, anak maut teu katungkulan. Maiyot harita ngomong teh kecap-kecapanana ka mana we ngacapruk, nganaha-naha jeung nyarekan kaminantu. Lantaran geus ambek di kamari keneh, geus gemu amarah nu lain lumayan dilana. Atuh barang tepung teh meni asa aya kasempetan, teu mikirkeun kana kaayaan sakitu ramena, disaksian ku puluhan jalma jeung sesepuh lembur Cikarang diongkoh. Atuh sadaya oge ngan ukur colohok teu ngarti ku omongan Maiyot. Barang ngadenge omongan kitu ti Maiyot, Kang Odo meni nyiak beungeutna beureum. Ambek ka Maiyot anu teu kira-kira, anu geus ngawiwirang ka Mang Kamin kapi adina. Keke halami si sabar, he, mak. Ulah kamarinaan teuing aing ngomong teh atuh. Nah teh nyaho ieu teh aya dina riungan. Jeung deui mak, ye sing koloton atuh rieup teh. Da mah teh lain budak pejuh, lain budak leutik, jeung deui sing inget. Hade goreng oge si Kamin teh minantu emak. Ceuk Kang Odo mahna ngarasa teu genah hate. Sabab dulurna diwiwirang ku Maiyot, pok deui Maiyot kelah nempas. Memang bener si Odo, si Kamin teh minantu kami, tapi minantu carekeun, minantu pika sabalan, tegablek cado, tegablek polo, jeung terus tunjung deui. Lamun laki bener mah moal luas daos gitu, malinggakeun kewajiban rumah tangga, bodan Odo. Kang Odo kakerot nahan amarah ngadenge kekecapan Maiyot, eueuh-eueuhna. Rakatak beungeut Kang Odo geuneup. Mang nyerikeun kana hate Mang Kamin nu diwiwirang ku mitohana. Parandene kitu jeup teu ngomong deui. Lantaran era ku balarea bisi majarkeun sarua gelona, malah Mang Kamin oge teu ngomong sakacak pacap acan. Najan heueuh jero hatena mah nyeri asa disisit ku hinis lamun ceuk geus teh mah. Cicing we beri jeung usapan dada, meuper amarah anu ngagulak hampir teu katahan. Cadengkeun ari biiting mending ngalanyap hatena. Manehna ngarasa reuwas ngadenge omongan indungna kitu, bisi mata ngajaheutkeun mata kriweuh ka saradea. Atuh geuwat mah iting harita. Mak, moge sing emot atuh lah kadalon-dalon teuing cuma neos teh mak. Di mana ieu teh atuh? Apa disaksian ku sesepuh lemur ditonton ku balarea? Ulah kitu-kitu teuing atuh mak. Apa disaksian ku sesepuh ieu teh? Ulah nyarios kitu atuh mak sing isin ku sadayana. Kitu ceuk biiting. Malahan mah ngomongna bari jeung nyekelan kana pigilang leungeun indungna. Da diukna padeukeut. Dikitukeun kudu jadi anak. Palahak palohok Maiyot teh. Jika nu keheul teu ngomong deui. Tapi jep harita. Panon anu beureum muraleng we ka Mang Kamin. Jika ningali kadaharan we. Ret deui ka Kang Odo. Jajantungna ratug hatena deg-degan.
Sabot gitu pok Bapak Lebe harita. Alas mayat. Ulah kamalinaan. Punten sim kuring telen ilubyong pipiluan. Mung ieu teh apa nuju sakira riweuh paciweuhna nuju aya dina kayaan tunggala. Nya ceuk sim kuring teh mah sakirang sae mayot upami kikituan teh kieu dina mangsana kieu yeuh. Cek Bapak Lebe milu mepelingan. Teuing ku palaban mah eraeun mayot teh cameot teh jiga nalempes amarahna. Ngan ukur weng HP beri panon man mencrong seut ka Mang Kamin jiga nu izin. Mek nyurikeun ing. Kumaha ya tajugna jawab pananya ti akang tadi. Nyaha saha anu maot teh jeung deui naon sababna indung teh ambak-ambakan wae ka akang. Cek Mang Kamin nabi iting nu harita ngumbara cimata sabab wiwirang era ku umum nyata ku mayot. Wakil we ka Kang Odo kangket dongengkeun kadinya Kang Odo. Hek, bi khususna kajang kami nya. Kieu eta min. Kuring rek ngabejakeun sa bener-benerna pangna di dieu aya tahlilan teh tadi teh geus disebutkeun. Yen nu maot teh anak Mang Kamin anu panengah nyatana jang memen. Maotna teh Mang Kamin alatan dragrag alias labuh tidak korsi. Tah kitu nusanya nama. Cik, kumaha harti? Teu naon, teu ka hati. Nyaha make bet bisa kitu, piraku ari maot teu pupugu onyaman, teu ka harti ku pikir teu kahaonta ku akal, pinaku mau ragrag tidak korsi bisa maot. Mang Kamin teu percayaeun. Hatena ngageter jejantung ratung teu pugu rasa. Kieu Mang Kamin, nyatang tue. Moal mata kaharti cek Mang Kamin mah da akang oge satadina mah teu percaya kana bejak itu ti Nyi Iting. Sabab asa pamohalan teuing. Da kumaha atuh da kitu buktina Mang Kamin? Nah kudu kumaha deui atuh? Nyawayahna we kudu percaya bisi kurang yakin kana jawaban ti akang pek tanyakeun tah ka pamajikan Mang Kamin. Cek Kang Odo berjeng nunjuk ka Bi Iting nu harita ngumbar cimata asa kasuat-suat. Nying, Naon Kang? ing aya naon akang nanya. Pinaku ragrag tina kursi butut tembikeun ka maot cik. Kumaha itu dongengna samehna teh gering heula atau henteu? Kudu puguh atuh supaya kaharti ku pikir kahonta ku akal. Ya gerakan. Coba kaleweh moal bener. Bari jeung laweh mah tenangkeun. Sok. Kumaha? Ya Kang Kamin. Itu pisan dongeng teh si memen teh maot alatan lagrag tidak korsi. Keur arulin jeung dulurna di dieu di tengah imah. Samemehna teh kungsi gering jajauhun boga kanyeri malahan mah ulina oge mota pisan bangorna ka bina-bina. Tapi ayeuna bet kieu kajadianna kitu Kang Kamin ragdag tina korsi teh bika maot. Nyaha heueuh eta teh ting. Tetep akang macam saya. Teu pati percaya we sabab asa pamohalan teuing. Ada percaya arek henteu Kang eta mah kumaha akang da kabuktianna geus kitu. Anu penting nama kuring teh kalengitan budak. Mun asa diheuleng Kang Kamin. Anak kuring teh loba tapi ai nu maot mah tetep we geuning leungiteun. Malahan mah asa leuwih nyeri sabab maotna ngadadak teu puguh sabab musababna. Ari akang Kamin teu percaya mah karep teh teuing kuring mah da moal maksa. Cek Bi Iting berjeng lawalawe jika nu jengkel lantaran keukeuh salakina betrewel sakitu keur parciweuh riweuh teh kalakat keukeuh we ngagokan nambahan kasusah sarea. Leng Mang Kamin ngahulang malah sarea oge pating harulang eueuh anu ngomong saurang-urang acan. Bi Iting ngumbar cimata disaksian ku Maiyot anu kakarote huntuna nahan amarah lantaran begitu panuju kana pemadagan Mang Kamin anu gurat batu teu percaya ka pamajikan. Tapi teu milu ngomong Maiyot teh ngasa ukur kakarote huntu.
Nga kitu nyaman carana tukeun bae atuh ting nah wayahna we da. Nya sing sabar tawa kalantaran naon da geus kitu kajadiannya nya ulun. Akang percaya anya malah kana omongan maneh anu memang eueuh alasan keur henteu percaya. Da umur manusia mah memang teu kauger ku kolot atawa budak ngan hampura akang hampura sabab teu bisa nyang hareupan eta cocoba secara langsung aja pugu akang teh keur aya di setengahing perjalanan aya di panyabaan akang lain teh inget kana akang lain teu inget ka pamajikan ngan hayang hasil heula naon rupa usaha keur nyenangkeun anak jeung pamajikan tah kitu saenyana mah ting Cek Mang Kamin. Akhirna mah hatena leuleus teu jiga-jiga ting tadi. Malahan mah karasa hatena peurih sedih ditinggalkeun ku jang memen ku anak nu teu kungsi papanggih heula. Nya kanyeun atuh ari kitu mah. Keun bae teu kudu papanjangkeun Kang. Sabab da geus kieu kaayaan jeung kajadianana teu bisa dihalangan deui. Kudu mah mentah dihampura we ka Kamin teh lantaran teu ngadaguan heula. Sabab teu kapikir pibalikeunana. Bisi teu puguh waktuna. Nu matak buru-buru we dikurebkeun budak teh da kitu cek sare oge. Keun bae lah jam memang akang ge ngarasakeun akang salah sorangan teu ngabejaan usaha kalunta-lunta ngan ayeuna wayahna sarerea kudu sadar sabab Mangsa cekap waktu cukup cag para pembiarsa. Ye carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajenganana naon anu bakal kajadian insyaallah enjing dina mangsa tur acara nu sarua mangde dibadis naratas bagian anu ka 16. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.